rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Shadaqallahul azim. Hadratul mukarramin, bil khusus Ketua DKM Masjid Nurul Huda. Nurul Huda, anu geus beri hormat anu dimuliakan ku Allah. Hadratul mukarramin, para ustaz, para ustadzah sadayana anu sami-sami hadir, anu geus beri hormat anu dimuliakan ku Allah. Bapak RT anu aya di ieu wilayah, anu geus beri hormat dimuliakan ku Allah. Ibu-ibu jamaah, para jamaah pengawasan Masjid Nurul Huda sadayana, urang ge sadayana anu sami-sami hadir, anu kusim kuring dihormat anu dimuliakan ku Allah. Anu kasabaraha kali pamintennya ieu teh kalimat anu wajib ku urang dikedalkeun iwati kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Sadaya puji milik Allah anu parantos maparin mangrupi-rupi nikmat anu ku urang moal pernah tiasa dietang nikmat teh. Nya moal pernah tiasa dietang. Bahkan di antawis nikmat anu paling ageng teh nyaeta nikmat urang sadayana dipaparin ku Allah teh uswatun hasanah anu janten rahmatan lil alamin. Nyatana junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu biha. Itulah diantara dalil orang berbahagia mengadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ieu acara ti awal deui karengse singkeng pangguh rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Di lungsuran hujan kenten-kenten atau atanapi kadon rada kecewa. Sintani maturodani ad-du'a indan nida wa tahtal matari. Dua doa nu ku Allah moal ditolak doana. Anu kahiji ngadoa dia nalika adzan, anu kaduana ngadoa dia nalika lungsuh hujan. Anu mawi alhamdulillah urang di lungsuran hujan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan cita-cita urang sadayana anu hadir di dieu khususna sing dijawab ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Baca alhamdulillah we lungsuh hujan. Kitu nya. Hadratul mukarramin. Kalau kita kembali ke Al-Qur'an di dalam surat Al-Ahzab ayat 21 Ustaz. Tadi Pak Ustaz geus ngadugikeun tadi ieu mah nyambung ya. Disambung Al-Ahzab ayat 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Surat nomor Al-Ahzab ayat 21. Subhanallah. Alhamdulillah ibu-ibu di rumah kata halal katanya. Ya. Hafizah. Alhamdulillah. Lakon demi pasti sanyanya kana parantos aya fi rasulillahi dina diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dina diri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uswatun ari uswah teh suri tauladan contoh hasanatun anu sae bisa pola hidup upami diibaratkan
Urang upami ngadamel acuk, ngadamel angin pasti nganggo polanya. Upami teu nganggo pola kumaha? Ibu ngadamel acuk seragam, pangaosan upami teu nganggo pola kira-kira kumaha? Umat Islam kahirupan dina kahirupan ieu upami teu nganggo pola kira-kira kumaha? Kenapa umat Islam pada zaman The Crusade, balas The Crusade, perang salib, kenapa kalah perang? Kenapa Masjidil Aqsa sampai dikuasai oleh kaum salibis? Karena pada saat itu kurang lebih itu tahun 1099 menjelang berkuasanya Al-Imam Sultan Salahuddin Yusuf Al-Ayyubi. Dan di dalam literatur sejarah itu ada 3 versi. Yang pertama, orang yang paling pertama diadakan peringatan Maulid itu pada saat dinasti Fatimiyun. Yang kedua oleh seorang gubernur Ilbir Irak yang masih saudara dengan Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, yaitu Imam Mudzaffar Qutburi. Yang ketiga Sultan Salahuddin Yusuf Al-Ayyubi. Berangkat dari apakah beliau sampai menganjurkan umat Islam pada saat beliau menjadi sultan itu untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW? Justru tujuannya itu adalah untuk supaya umat Islam itu tidak berpecah belah. Semuanya mengikuti sunnah Rasul SAW. Karena pada saat itu, kenapa umat Islam itu kalah oleh laskar Eropa? Karena secara politik pada saat itu umat Islam itu terpecah-pecah. Di negeri manapun umat Islamnya terpecah-pecah. Beda-beda organisasi, beda-beda partai sebetulnya boleh-boleh saja. Tapi itu menjadi putus silaturahim. Makanya pada saat itu umat Islam itu kalah, sehingga Masjidil Aqsa dikuasai oleh laskar Eropa. Kusabab umat Islam tengah hiji jika di negara antah berantah gitu. Oh ya, organisasi beda partai, seakur. Partai Islam saya seperti itu akur. Beda organisasi akur. Piwas aya organisasi mah di Indonesia aya NU, aya Persis, aya Muhammad, dia aya Arisan, aya Mataul Anwar. Piwas teu masa, tapi untuk kemajuan Islam. Anu teh kaeng mah teu akur silih aweunkeun. Oh, NU Persis Muhammadiyah eta teh sama sadayana ge Ahlus Sunnah wal Jamaah, ngan furu'iyahna beda. Madhab mah beda madhab, Bu. Imam Syafi'i mah Syafi'iyah ngangge kunut salat subuh teh. Imam Ahmad mah teu ngangge kunut. Nya. Sarua salat subuh mah 2 rakaat. Nyembahna ka Allah sarua. Nabina sami ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'anna sami. Nah gara-gara beda kunut jeung teu jadi teu akur. Tuturan teh anu teu salat subuh atuh jadi aman. Ada urang mah tadi gomeng-gomeng cek nu teu salat subuh teh. Nah aya anu kunut jeung teu kunut pasya wae. Teu nyanyi eta teh. Arek tarawih 23 mangga, arek qiyamul lail 11 mangga. Aya anu teu tarawih teh diajak-ajak, aya tarawih beda rakaat pasya. Ya sangat bodoh teh. Teu kengeng kitu batal furu'iyah. Da kanisayaan berbeda-beda, 4 madhab oge sabaraha hiji. 4 madhab resmi teh. Madhab Imam Hanafi, madhab Imam Maliki, madhab Imam Syafi'i, madhab Imam Ahmad. Beda-beda. Tuh di Mekah mun salat berjamaah datara para syekh, no Pak Haji. Anu kantos ka ditu di ditu, rupa-rupa tuh. Teu para syekh. Nah di urang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
aya nu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Temu sapeun? Hah? Kapan sholat mah dimitian ku takbiratul ihram ditungtungan ku maca salam. Da ku sapeung tempet, da ku maca assalamualaikum ke sholat mah beres. Ya. Ya gitu sanes. Ieu mah keur ngalatih toleransi. Naon toleransi teh? Ngerasa. Non silih hargai sekalipun beda pendapat. Ini mau tarawih 2 tilu. Itu disimkuri mau disebutkan masjid teh. Tarawih salat 23 rakaat. Aya anu seueur tamu netepana 11 atau 11 teh euy. Dipelong ku sararea. Atuh isuk teh teu datang deui. Padahal mah nya bae we atuh. Da anu geus isa balikeun teu masalah, da sunat eta mah. Pikiran mah urang rek make nu mana ye. Silih hargaan. Ulah gara-gara ngusap beungeut jeung teu ngusap beungeut jadi teu akur, jadi teu ngahiji. Beda partai. Beda partai jadi teu akur. Urang ngomong ngaji kadinya mah beda partai. Apal kabeh ge demi Islam sanes. Awas umat lah, titik. Ulah seni gorengkeun. Beda madhab teu akur, nu paling parah mah samadhab teu akur. Sa NU ngan beda pesantren. Beda guruna. Da teu akur atuh. Pargot masjid. Pargot madrasah, pargot mayit. Orang memang ngurus mayit ya kan. Memang proyek. Ulah gara-gara perbedaan jadi teu akur, jadi putus silaturahim. Putus ukhuwah jeung batu mah ari silaturahim mah. Silaturahmi bahasa urang mah nyaeta nyambungkeun dulur-duluran jeung jalmi anu sarahim. Kakak, adik, nu kapanggih keneh pancakakina, emang, bibi, alo. Terus eta disebutna silaturahim. Ari sareng batur mah disebutna teh ukhuwah. Oh di Indonesia mah hebat, aya ukhuwah Islamiyah, teu menjelaskeun urang, aya ukhuwah watoniyah dulur sa negara, aya ukhuwah insaniyah dulur sa jelema dulur hungkul. Da teu itu nama sarungkul ti Nabi Adam sarena ge. Dikira Donald Trump lain dulur urang ge. Teu pan dulur keneh ti Nabi Adam mah teh. Ta dulur sa jelema. Bahkan ka jalma non Islam kalau mau urang ngadoakeun ya Allah pamugi jalma teh sing lebet Islam eta teh ibadah. Kanu can daek salat ya Allah jantenkeun ahli salat eta teh ibadah. Kanu can daek kaji lain dikecam ieu mah. Harus eta mah tarang maji. Da urang ge daek kaji dikeresakeun ku Gusti Allah. Tanpa hidayah Allah mah urang dicagut teh hidayahna. Boro-boro disungkal ku anu ge mana nepi ka dieu. So, kapan sok aya kawaging sirit. Baca hayu urang pangawasan teh mun mangawe ti payun ngajawabna teh. Engke we eceu mah bari mikir eta teh. Ini entong ini. Tuh tentong we teh. Kan kitu kan kurang-kurang nama di ngaranina ibadah. Mata ulah so suci beda pendapat baik. Nah sabab moal pernah menang bersatu kita teguh bercerai kita runtuh jika sapu nyere pegat simpai. Sapu nyere teh jadi manfaatnya mun make simpai dihijikeun. Cik ajaran ku ibu. Engke mah kerja bakti bere nyerena hiji sewa. Mangga sasapu Bu. Paling gak tinggal capena runtahna anggar ngaleuyan. Dipake nyepret pereus guna teu pati eta teh sapu nyere pegat simpai. Sapetot-petot teh leutik jago mah aya dihijikeun mah jadi aya manfaatna nya. Supaya jadi sareudeup saekel sarobot sapihanean babarengan kadar jalma da aya plus minus aya kakurangan.
sing emot bu jalmi mah pokok pahit buah mamanis butuh kabatur sanes. So contohan ku mamanis hajat jalmi anu sok nyana karep nyelira sok moal karep sorangan mung hirup mung bermasyarakat jeung batur lamun keur hajat empek segala ku sorangan nyen panggung ku sorangan masak sorangan narima tamu sorangan suguhan sorangan pidato ku sorangan sorangan jegek teh mangkal hajat teh segala ku sorangan nya tutuna mah eta we jeung dulu anu sok silih gorengkeun teh ojo urang ngariungnya deten abdi engke poe anu nyata abdi teh rek hajat kitu nya mamanis teu bisa segala ku sorangan ayeuna dina papayit jalmi anu sok mung ruang liung jeung batur teh jeung batur mun maot engke make boeh ku sorangan salat sorangan lu ngagali lu ku sorangan empek karuan sorangan mencop tahlilan tahlil sorangan lu malah bisa nah aduk-adukan jelema embung ke masjid embung ngaji dami ngaku iman ngaku Islam pas sholat nenek pas semua dibawa ke mana? Masjid. Nu maot bawa ke mana? Masjid. Ke masjid ke kuburan. Atas di Ke masjid ke kuburan yang tadi saya sholatkan surat jenazahnya. Jenteing jelema na hese ka masjid daek sholat pas maot pasti dibawa ke masjid di Ustaz disolatkan disolatkan. Kalau ada bahasa di mana-mana kempeng. Lu pentingnya sholat jenazah. Ngalain janazah na sholat, kurang sholat ganjaran keur janazah kewajiban keur urang disebutna bandu kifayah rek bahasa disolatan rek bahasa disolatkeun pek teh teuing. Nah jelas nama dibawa ka masjid jeung teu neko-neko disimpenna teh di hareup. Nah tara ka masjid dibesuna di hareup. Mayit teh panghareup maka aya aki-aki nanya ka mayit teh. Pujang ari maneh ka mana wae? Ari keur hirup nih tara katingal iku aki ka masjid. Nah ari ayeuna mah dipak hareupna mari teh hujan. Arek cek ustad dah sia teh teh lagi ka urang ewa wae. Dayak salat mung bae antep tong ge salat teh geger. Paling salahna sari ustad deui, ustad dijur teh. Mung nyolatkeun sok. Mata payahna ustad mah. Ustad mah 3 gula. Iya, gue juga pulang teh. Baik kurang upahan lah Pak Usari ke langsung. Kalau saya tadi upahan masuk jadi lemah, katanya. Jadi jarang ke masjid teh gaji jadi hoream. Gula jeung kopi, lamun jalmi ngadamel ci kopi, pas dia santing medeng hirup pahit gulana kurang disalahkeun naon. Nya gula ieu teh kopi teh kurang gula. Gulaan deui we. Pas dieueut dicobian pas nu disebut kopi gula mah tara taya ci kopi teh beunah. Jadi gula mah mun kurang gula bener disalahkeun namun gulana geus pas nu disebut kopi. Ustaz juga kitu. Tiap hat ngajar ngajinya. Pasti geus bisa ngaji cek kalau teh budak mama atuh pinter. Hampir boga guruna. Bae da ini kana jelema. Apa limang kana yarjuko singkarana Allah Omat urang jeung pada urang aya beda prinsip beda pendapat beda pilihan ulah ngadap-ngadap jadi putus silaturahmi dina partai beda pilihan tuh aku tuh bau eta mah hajat iya tuh hajat sementara eta mah lucu anu milih Pak Jokowi sering anu milih Pak Prabowo ieu mah di masyarakat ya anak si ledekna oge eta teh dekat teu wawu eta teh da beda kaos teu wawu bulan-bulan teu wawu dengan kaya nu cerai segala rupa da salakina milih Pak Jokowi majikan milih Pak Prabowo
teken kacerei. Nah ari ayeuna Pak Jokowi teh sareng Pak Prabowo teh ngahiji. Boro aing cerei. Ngabodor lu. Boro pabaeur bae. Eta mah teh hajat biasa, hajat sementara, hajat demokrasi eta. Ulah ngadak-ngadak jadi pahirir-hirir cai pagirang-girang tampi. Jaga hubungan silaturahim. Kene perbedaan pendapat matos biasa. Tah hikmahna teh kitu. Mata dina nalika umat Islam dijal disababiahan ku Sultan Salahuddin Ayyubi ngayakeun peringatan Maulid Nabi sehingga umat Islam di zaman harita kembali deui kana sunnah Nabi Muhammad SAW jadi ngahiji. Akhirna Masjidil Aqsa bisa direbut deui aya dina kemenangan. Mata lamun umat Islam bisa ngajalin silaturahim sekalipun beda-beda pendapat, beda-beda madhab, beda-beda pilihan, beda organisasi, beda partai, bakal aya dina kemenangan. Beritu mana rahmat jeung ridho Allah. Zaman harita kan berudan nya tebikeun ka ayeuna. Numakeun Imam Jalalain As-Suyuti mah disebutna teh bid'ah hasanah. Gitu teh. Upami Syekh Ma'ruf Al-Kardi mah kantos nyereskeun lamun sing kaula boga emas saperti Gunung Uhud kaula rek diinfakkeun dina acara ngabahas peringatan sunnah Nabi Muhammad SAW itu nya perjuangan. Jangan jangan bengketkeun urang supaya sesuai sareng pola itaati supaya umat Islam teh lain saragam acukna hukum eta ya hikmah ibu saragam acuk kieu teh ngarah teu pakia-kianya. Tapi nu paling penting mana sing akur kade ka para ustaz beda masjid, beda lembut, ulah kadang-kadang jadi teu akur da sayeuna ge berjuang dina agama. Ulah yang menjadi teu akur beda masjid, beda jamaah. Maka murid ulang mangan saeutik, murid itu mah loba wajibana itu make puluh itu. Mata pangutis mah barudak ngaji eta ngaji di Mang Mutis wae bisi bodoh. Sok tuh ngaos ka Ustaz Asyik, ka Ustaz Haji Dedi, mangga, ka Ustaz Atang mangga. Imam Mutis wae bersih bodoh. Ngarebok udah mah jelema bodoh, sarua perlu diajar ngaji terus babarengan we silih wasiatan. Bering ka itu, bering ka dieu. Alhamdulillah Ustaz Bagja sembari ngaos di Nurhidayah ibu-ibu teh pada itu jauh jauh tapi. Mata ayeuna nyorok we ka dieu. Kasing arakur gitu. La taqumu sa'ah hatta yatabahan nasu bil masajid. Dawuh Rasul moal wakang ada kiamat sehingga jalma-jalma saling membanggakan masjid-masjid nakade. Majelis urang pang alusna. Masjid ge urang mah gede. Agre. Acara ge urang mah tabligh akbar. Aya tabligh mini. Ios pada tabligh mini, pada tabligh akbar, pada tabligh majeunna. Anu penting mah niatna ge dina hate, anu penting mah ngajina sing karena Allah. Berangkat dari situ. Ngaheuyeuk bebeneran ngabingkai diri ku sunnah. Moala ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sehingga ngajauhkeun hal-hal anu matak jadi potensi konflik. Baik beda pendapat mah jalin hubungan silaturahmi dina mana niatna meles we karena Allah. Da urang teh diparentah ku Gusti Allah mun aya nu teu akur urang kudu diakurkeun. Dawuhan Kanjeng Rasul di ala ukhbiru bi afdala min darajatis sholati wasyami wassadaqah. Nah perlu kaula nyampikeun perkara anu darajatna ngumpulan kana darajat salat, darajat puasa, darajat salat. Qalu bala. Lawan para sahabat teh kantenan ya Rasulullah. Begitu. Naon perkara anu matak perkara anu